Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun deui kana hanca nu kamari masih kene kaitan sareng dosa badan. Insyaallah sakali di pertemuan kanggo dosa badan salajengna engke ngalajengkeun kana pasal salajengna deui. Di antawis dosa badan teh nyaeta wasihru jeung sihir. Naon ari sihir teh? Bisa disebut ilmu hitam. Ari sihir teh nyaeta kajadian khawariqul adat anu tumiba lain ka jelema anu soleh bari diusahakeun. Ari nu disebut khawariqul adat teh hiji kajadian anu kaluar tina kebiasaan. Kebiasaanana seuneu lamun dicaba pasti panas. Adatna cai lamun dicaba tiis baseuh. Lamun dikadek adatna pasti teurah. Ta eta disebut adat. Ari disebut khawariqul adat mah nyaeta keluar tina kebiasaan, diduruk teu tutung, dikadek teu teurah, jeung sajabana deui. Khawariqul adat bisa saja terjadi dan bahkan memang terjadi, bahkan diabadikan di Al-Qur'an. Lamun khawariqul adat tumibana ka para nabi maka disebut mukjizat. Lamun khawariqul adat keunana ka calon nabi maka disebut irhas. Lamun khawariqul adat tumibana ka para wali disebut karomah. Lamun khawariqul adat tumibana ka jama mukmin soleh disebut maunah. Lamun khawariqul adat dipigawe ku jama doraka disebut istijraj. Di antawis khawariqul adat atanapi di antawis khawariqul adat anu terjadi dilakukan ku jama anu teu soleh biasana tujuanana tujuan goreng jeung sok diupayakeun. Ari anu ngaran mukjizat mah teu pernah diupayakeun. Nu ngayan karomah teu diupayakeun. Nu ngaran maunah teu pernah diupayakeun. Buktosna Nabi Ibrahim ketika diasupkeun kana seuneu nah anjeunna ngusahakeun supaya eta cenah jadi tiis apa-apa nu sae dina durukan tapi teu karasa panasna naon. Eta berarti mukjizat. Sugan memeh diberekeun kana naon teh? Kana seuneu teh anjeunna ngagaduhan jam jawokan. Oh, henteu. Yakin we ka Allah yang kullu ma yusibana illa ma kataballahu lana. Segala sesuatu anu tumiba ka seseorang adalah sesuatu yang telah dipastikan Allah Subhanahu wa taala. Huwa maulana, dialah yang mengurus kita semua. Keyakinan terhadap hal seperti itu maka akan menimbulkan satu ketawakalan kepada Allah. Muasiyah. Apakah Nabi Musa akan mengira bahwa tongkat yang dilemparkan itu akan berubah menjadi ular?
Tidak. Nah anjeunna sieun ketika orang-orang sihir babetkeun tambang, babetkeun tongkatna jara diorai laleutik. Sadayana menuju ka anjeunna rek jiga rek macok ka Nabi Musa. Nabi Musa sieun teh? Sieun. Nah, Nabi Musa pernah mengupayakan belajar tentang satu jurus-jurus tertentu? Tidak sama sekali. Tapi atas dasar perintah Allah babetkeun eta itu. Maka itu nu dibabetkeun ku Nabi Musa teh jadi orai lupang gede-gedena sehingga orai-orai anu diciptakan ku orang-orang sihir itu sadayana dihakan ku orai lupang gedena. Sementara orai yang diciptakan tina itu mah orai beneran jadina. Lain ukur orai ilusi. Ari orang-orang sihir mah kadang-kadang ilusi, menggunakan kekuatan pikiran dan memanipulasi pikiran, disebut hipnotis. Hipnotis itu kan mempengaruhi pikiran. Bayangkan oleh Anda, tak, langsung dibayangkan. Tina bayangan kan osok jadi sebuah pengaruh karena diri orang. Sok hidup lamun ke olahraga. Duh asa moal kuat olahraga teh pasti kumaha? Moal kuat. Saya kuat, sok sengaja kegering. Pasti kuat. Itulah kekuatan pemikiran kita. Makanya yang namanya motivasi itu penting dalam hidup supaya menjadi sebuah kekuatan. Lamun tumiba ka jalma anu lain soleh maka disebut sihir, dikabulkeunana ku Allah istijraj. Tah nu ngaran sihir mah biasana diupayakeun jeung tujuanna biasana mah tujuan goreng. Nah aya sihir, aya. Bahkan nu ngajarkeunana ge malaikat Harut Marut. Malaikat Harut Marut teh ngajarkeun sihir ka jelema. Sehingga ilmu sihir pasti aya, ilmu ilusi. Dan setiap negara manapun juga pasti ngayakini ayana ilmu sihir. So dina film-film berbagai negara ge aya we kekuatan sihir. Nah, jalma anu belajar tentang sihir maka otomatis coplok akidahna. Hati-hati. Jalma anu belajar tentang sihir, tentang ilmu teluh, tentang ilmu santet, tentang ngalobakeun duit, tukar itu geuningannya. Nah, termasuk pagawean-pagawean anu sifatna naon hayang pasugihan, hayang kakayaan, kalayang make tumbal dibikeun ka juri. Nah, eta teh maka termasuk pagawean-pagawean sihir. Pokoknya urang mah normal we lah. Lamun hayang beunghar digawe sing bener, sing jujur, cerdas. Lain ukur kerja keras tapi kudu dibarengan ku cerdas. Kerja anu cerdas. Maka bisa jadi beunghar. Ulah ngagunakeun pagawean-pagawean mantak musyrik. Sabab meminta bantuan kepada jin, kepada setan itu tidak gratis. Pastinya dia memiliki syarat-syarat tertentu. Lamun teu mah henteu dipenuhi atas syarat-syarat, pada akhir nama manehanana bakal nyilakakeun ka urang. Salajengna di antawis dosa badan teh nyaeta wal khuruju ani antaatil imami, keluar tina ketaatan ka pemimpin. Bahkan dina sarana mah dijelaskeun di dieu sok sanajan ke pemimpin anu jair. Anu jair anu teu soleh selama teu ngalarang kana maksiat maka perintahna kudu dinaon dilaksanakeun. Ulah ieu mah ka pemimpin teh ngalawan we jeung ngalawan.
Sahawa nu jadi pemimpin dilawan. Nungaran kepemimpinan itu adalah sesuatu keniscayaan. Da ku Allah geus diciptakeun fitrahna manusia mah kudu aya nu memimpin. Bahkan hadis menyatakan lamun teu aya di antara anjeun satu kelompok orang, maka harus ada satu orang jadi pemimpinnya. Bahkan kalaupun ada 2 orang, maka satu orangnya harus menjadi pemimpin di antara 2 orang tersebut. Itu pentingnya menjadi pemimpin. Ulah menafikan tentang kepemimpinan. Sahawa yang menjadi pemimpin dilawan. Hukumna dosa ngalawan pemimpin. Sok sanajan cekna ieu mah disebatkeun wa ingkana jairon. Sok sanajan eta pemimpin teh pemimpin anu jair. Pemimpin jair teh. Jair teh anu doraka, anu lacut gitu nya. Bima laisa bima siatil lamun teh mah teu nunjukkeun atau namarentakeun kana maksiat, maka urang kudu dikumaha? Kudu diturut dilaksanakeun kecuali lamun nitah kana maksiat atau ngalarang kana kebenaran. Kode ngalarang salat. Nah, kumaha cenah ayeuna mah dilarang salat Jumat? Aya alasanna keur naon? Keur corona atuh da. Modern Masjid Istiqlal kan tidak dibuka dulu untuk melaksanakan sholat Jumat. Boro-boro di Istiqlal, kapan Mekah ge? Ka'bah di stop heula supaya henteu naon, henteu tawaf. Lain arek di stop salilana. Akan tetapi hanya ketika wabah ini terjadi. Kan kasaleutik. Anu wah cenah. Ini mah teu bener pemimpin teh ngalarang sholat Jumat di Istiqlal. Lain ngalarang sholat Jumat di Istiqlal, permasalahanna adalah karena ada wabah. Kudu ditanti kurang. Wa tawalal yatim atawa henteu ngurus ka budak yatim. Naon nu disebut budak yatim? Nu disebut budak yatim teh nyaeta wa sogirun zakarun au saud au siun au unsa la abban lahu. Nyaeta budak leutik keneh lalaki atawa awewe atawa banci la abban lahu anu teu bogaeun bapa. Nu digaris bawahi di dieu nyaeta budak leutik keneh. Bapak ge geus teu boga bapa sarua. Apa bisa disebut yatim? Tuh. Tapi yatim mah adalah barudak leutik keneh. Kunaon tarolat sararedenya. Wayah nah di dieu ngahiji lah. Ulah sararede ngaraji. Jadi nu disebut yatim mah budak keneh. Lamun teh mah hiji geus mulai mandiri, bahkan lamun teh geus baleg, geus bisa mencari nafkah sendiri, maka itu lepas tina status naonana yatimna. Tanu diurus mah budak yatim nu leutik keneh anu can boga pemikiran jeung can boga tata cara melindungi kehidupan manehanana, can bisa neangan nafkah. Hari hidup mah masa transisi ya teh antara yatim jeung henteu sabab awak geus mulai remaja, geus mulai mungkin setelah keluar dari SMK mah komo geus bisa neangan jalan usaha gitu. Sok sanajan encan oge tapi potensi yang neangan usaha geus raya, maka status keyatiman itu sudah mulai lepas. Tanu kudu diurus mah adalah budak yatim anu masih keneh alit gitu tanya. Nepika mungkin masa-masa SD, SMP, nya SMA masih keneh bisa. Tapi kalau sudah mulai kuliah mah geus lain budak yatim deui geus gitu mah.
Atau mangrupakeun dosa nyaeta henteu ngurus masjid, padahal manehanana ditugaskeun pikanawan ngurus masjid. Nah, lamun hidup tuh di masjid kalau kotor wae, teu pernah disapukeun, teu pernah dipel, dosa hidup eta. Sabab yang naon cicing. Tadi bapak ke masjid. Engke mah kudu pokona 3 poe sakali kudu dipel, unggal poe kudu disapukeun, wajib eta namanya. Tugas kita. Dosa kalau masih dibiarkan kotor. Atau jalma dibere tanggung jawab pikeun mengurus sesuatu padahal punya kemampuan dan punya ilmunya tapi dia tidak melakukan. Itu juga dosa. Model kieu hidup dipercaya menduduki satu posisi dalam kepengurusan. Heg teu daek padahal mah mampu, padahal mah boga ilmuna tapi keblok we teu daek, maka dosa hukumna. Jadi kudu kumaha? Kudu daek wayahna. Tugas. Berikutnya nyata waqat utorik watarwi'ul muslimin nyingsieun ka jalma muslim. Di antarana kamari nyaeta ngeprank. Tatarwi'ul muslim eta teh nyingsieun ka jalma muslim. Naon ari ngeprank teh? Yang nggak bodoh, cik nu dibobodona ngarasa cemas teu? Ngarasa kaget teu? Sieun teu? Tah, doraka kalau ngalakukeun eta. Tah dalilna eta watarwi'ul muslimin. Mangkane ayeuna teh geus ngetren kalakuan model kitu teh. Gara-gara dina TV model kamari dina berita naon? Sembako kusina sampah ngeprank doraka tak gitu teh ulah diampu teh. Sabab termasuk jalma anu mengecewakan orang lain. Jadi sekali deui teu meunang ngaheureuyan. Komo santri mah loba pisan ngaheureuyan baladna teh. Kadang-kadang keur sare sarungna ditali-talikeun antara hiji jeung saja. Giliran isu-isu gudang, keamanan data, gubrak-gubrak, luas, lumpat kabeh, sarungna merosot kabeh. Mangkani aya nu teu make calana camcut-camcut aja. Papan bundal galil kayak itu tadi ya. Bari teh nyadar eta. Loba pagawean santri mah. Bapak pernah maca dina naon cerita tentang santri gitu tanya di antara keheureuyanana aya nu loba hutangna ka itu ka dieu geus teu bisa naur deui sabab hutangna ka saban-saban babatok teu bisa dilunasan kecuali manehna nyieun akal-akalan caritana naon teh gering ngaku-ngaku naon gering nepi ka geringna teh katinggal 5.000 jiga arek sahoseun sapaehna nepi ka dicalon ceurikan ku babaturanna. Geus kabeh babaturanna terhipnotis ceurik kabeh. Maka maneh nyebut kieu kuring mah cenah nu paling nyariwangkeun teh lamun paeh kuring teh loba keneh dosa. Nah naon dosa maneh kitu? Urang teh masih keneh loba hutang. Hutang ka si Maman gede keneh, hutang ka si Dani gede keneh. Cek si Maman teh ulah di pikiran hutang urang mah. Pokona mah asa maneh cager, geus lah dilunaskeun ku urang. Ayeuna mah kabeh babaturanana kumaha? Ngalunaskeun kana suatu kata. Geus kitu teh gurinya langsung manehna udah. Hatur nuhun telah membebaskan hutang saya. Cager, da teh bisa ditarik deui, ari geus dibebaskeun mah geus bebas gitu hutangna. Lobalah cerita santri manya. Dan hidup yang paling berkesan adalah hidup di asrama di Kobong jeung santri. Itu tidak akan pernah terlupakan sampai kapanpun, baik manisnya maupun pahitnya.
Berikutnya merupakan dosa tehnya eta waqat utorik. Naon ari qat utorik teh? Nyaeta qat'ul murur piha bita'arud lil mari. Nyaeta megatkeun jalan pikeun ngaganggu pikeun anu ngaliwat. Termasuk ngabegal. Atawa termasuk oge punten hal sederhanana nyian polisi tidur eta. Makanya nggak usah berlomba-lomba tekok jalan alus, maka lupa heula jieun teh adalah polisi tidur. Nu tadi na perjalanan pejet mah boro-boro aya polisi tidurnya. Tapi giliran jalan geus dimuluskeun eta meuni unggal meter aya naon? Polisi tidur. Ngaganggu teu? Selama polisi tidur tersebut ada, maka selama itu distribusi dosanya dia akan menerima dari setiap orang yang melewati dan merasa terganggu. Udah beja anak nya polisi tidurnya. Aku udah cenah bisi budak katabrak. Cara supaya budak katabrak lain kudu nyieu ke polisi tidur, pager gimana gitu lain. Lain kalah jalan anu di kumaha. Polisi tidur. Maka polisi tidur. Gimana dipager supaya budak ulah ka jalan. Da lain salah nu ngaliwat pamun model kieu nya. Aya jalma nabrak hayam di jalan. Didenda. Maneh cenah nabrak hayam di jalan. Cenah nabrakna teh. Nah, kudu amak. Da ieu mah jalan-jalan motor, jalan-jalan mobil. Jalan jelema ieu mah. Napaka mari nu kudu didenda sapa ngabiarkeun hayam carecing di jalan gitu. Jadi lain salah anu ngaliwat eta mah salah anu ngurus hayam naon carecing di jalan. Jalan teh pikeun hayam gitu. Lain gitu. Saeutik-saeutik dijadikeun denda gitu. Kumaha lamun masang sair tengah jalan pakai drum. Kot motorik teh asupna. Ya mencari dana mah ku hal-hal anu lebih elegan nya. Ya sok sangaja mungkin halal mah halal dan mereka ge pasti nu ikhlas lain. Tapi permasalahanna eta ngaganggu kana naon. Karena jalan teh eta permasalahanna. Lamun tengah penting mah sok saheula lamun tartib begitu beres. Masang sair pentingna drumna dikasih jalankeun. Ieu mah diantep we penting teh di kumaha. Di tengah jalan kumaha lamun aya nu ngaliwat motor teu make lampu. Kapan katabrak kata teh. Jadi cilaka jadi masalah. Tah gitu. Jadi dosa orang hukumna ngaganggu jalan gitu. Nyari komo lamun ngabegal mah tengah jalan eta geus leuwih-leuwih. Cacak hal-hal leutik model kitu ge itu bisa ngaganggu. Nah di dieu mah maksudna koruptorik mah maksud di dieu mah nyata ngabegal gitu. Tapi hal-hal nu leuwih leutik tina batang kolot kitu ge urang kudu diperhatikeun. Berikutna nyaeta henteu nyumponan kana nazar termasuk dosa oge. Naon disebut nazar? Janji ka Allah. Gusti lamun abdi juara kahiji, abdi bakal sedekah. Atanapi abdi bakal puasa. Henteu tah dosa eta teh. Loba lah nadar. Atanapi wa wisal pisau. Rajin pisan puasana teh. Nepi ka unggal poe naon? Puasa. Panglobana ge lamun arek puasa nyaeta puasa naon? Puasa Senin Kamis, lain Senin Kamis, puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud teh nyaeta puasa naon? Puasa selang-seling. Senin puasa Rebo. Senin puasa Salasa. Rebo puasa Kamis puasa sabab sunat Kamis. Jumat Sabtu puasa, Minggu Senin puasa, Salasa Rebo, Kamis puasa, Senin Kamis teh. Teu naon kitu mah. Nu teu meunang mah ieu mah puasa wisol, puasa terus menerus. Nah, jadi eta nya teu meunang puasa wisol, dosa. Sabab hak tubuh urang juga punya
Lamun kekurangan masukan gizi, kekurangan masukan vitamin, maka tubuh kita akan menjadi lemah. Wa'adu majlisun ghairuhu, atau nyokot posisi tempat diuk jalma saja. Mungkin sederhana nama seseorang telah memiliki tempat duduk kurang diandik, eta dosa. Lamun teh mah eta secara hukum betul-betul milik dia. Lamun hak ulah mah hak dipakai di hak ulah mah teu naon eta mah. Eta mah cenah tempat diuk kurang lamun salat berjamaah dirinya herik sia. Tah lamun urang cicing wae dirinya eta mah henteu sabab eta mah hak bersama. Nu teu meunang sote lamun cek secara hukum eta teh milik urang, dirampas, melakukan perampasan terhadap atanapi mengkudeta. Mengkudeta teh naon? Ngadih karena kedudukan orang lain. Termasuk eta ge ngaganggu karena kedudukan orang lain dosa. Pugu-pugu batur ke posisinya sebagai naon dan telah melaksanakan dengan baik karena dia tidak punya kepuasan, maka dia lakukan upaya-upaya tertentu supaya manehna teh bisa diandih. Tah made kitu teh eta teh dosanya. Nu ngaran ngalakukeun perbuatan dosa tah ieu nu kudu digarisbawahi ku urang. Pasti bakal moal barokah. Lamun urang ngalakukeun perbuatan-perbuatan sok sanajan secara zahiriah nguntungkeun urang, tapi itu adalah dosa nu dilakukan urang, pasti tidak akan barokah dina kahirupan urang. Sabab pagawean anu barokah mah berangkatna tina perkara-perkara anu halal, perkara-perkara anu sah. Lamun tina perkara-perkara anu batal, perkara-perkara anu model goreng dosa, maka itu tidak akan barokah. Tujuan hirup urang teh kan supaya naon? Barokah. Hirup urang lain ukur terpenuhi apa yang kita inginkan. Tetapi tujuan hirup urang teh nya di samping terpenuhi oge, tetapi aya kabarokahanna. Barokah itu berkaitan erat dengan kebahagiaan. Saeutik jalma tercapai segala yang dicita-citakeunana tapi tidak pernah merasa bahagia. Itu harus introspeksi. Jangan-jangan yang dia lakukan itu bercampur dengan dosa-dosa sehingga hilang keberkahannya. Ada juga orang yang berhasil dengan segala cita-citanya dan penuh dengan kebahagiaan, pasti berangkat dina keberkahan, dan itu dia pasti menghindari dosa-dosa. Tak itu pangitan intina tina masalah dosa badan anu kedah urang dihindari. Komo ayeuna dina sasi saum ieu merupakan hiji wahana pikeun urang ngalatih diri. Salami sabulan sasasih, sabulan lamina sasasih lamina urang ngalaksanakeun puasa dijadikan sebagai latihan pikeun urang. Lamun dina bulan puasa bulan campleng urang teu pernah ngomongkeun batur, maka di bulan berikut lagi sarua urang teu pernah ngobrolkeun batur, teu pernah gawe dosa sabab dibiasakeun salami sasasih dina bulan Ramadan. Naon teh puasa teh teu ukur sapoe kawajibanana, tetapi sabulan teu aya sanes supaya membekas, supaya ya tapakna. Dan ngaran dilakukeun anak ukur sakali moal membekas, tapi lamun dilakukeun terus berkali-kali itu akan menjadi satu kebiasaan. Bukankah pepatah mengatakan bisa karena biasa. Terus bedana antara puasa jeung lapar bari puasa jeung lapar teu puasa itu beda. Lamun lapar diniatan puasa pasti sehat karena pencernaan. Tapi lapar teu diniatan puasa pasti bakal jadi penyakit karena pencernaan. Kapan urang lamun teu sarapan mah poho umpamana sakola we teu sarapan, padahal mah teu niat puasa, pasti jam 11 teh ngeleper kesan tiis keluar.
timbul penyakit mah. Benar tadi. Tapi masih urang teu saur oge, tapi diniatan naon? Puasa. Nepi ka magrib paling leuleus unggul awak. Tapi tidak sampai menyerang kepada pencernaan. Karena di dalam niat itu ada erat kaitannya dengan yang namanya enzim. Enzim selera makan. Kan lamun urang berselera makan teh kosok keluar air liurnya. Lamun keluar air liur, maka di lambung oge keluar semacam enzim untuk siap menerima makanan. Eta bisa direm teh ku niat puasa. Lamun teu diniatan puasa mah keluar terus, lama kelamaan enzim tersebut menjadi gas asam. Lamun geus jadi gas asam pasti ngaruksa kana lambung. Tapi lamun diniatan puasa, maka enzim tersebut tidak pernah keluar. Tetap lambung kita dalam kondisi basah sehingga sehat. Eta kekuatan. Naon sababna kadang-kadang puasa dijadikan terapi untuk penyembuhan penyakit lambung dan pencernaan. Kusabab dibiasakeun gas asamna henteu kalaluar dina lambung urang, dina pencernaan urang. Ternyata dina setiap perintah Allah Subhanahu wa taala pasti aya hikmah. Pasti manfaat, pasti maslahat. Di setiap larangan Allah Subhanahu wa taala pasti aya madarat. Pasti aya kacilakaan ka diri urang. Sok sanajan mungkin secara logis urang kadang-kadang can nampi. Secara logis, naon seseorang bisa puasa, bisa sehat padahal manehna puasa. Wah, bisa timbul penyakit mah. Ternyata dikaji secara medis, ternyata justru puasa itu seperti itu reaksi tubuh kita. Semuanya berangkat dari pemikiran, dikontrol oleh pemikiran kita. Lamun pemikiran kurang betul-betul berzikrullah, berzikir kepada Allah, maka akan semakin sehatlah tubuh kita. Tapi bulan puasa dijadikan kurang, ulah disia-siakan. Hiji, lamun tadina biasa zikrullah semakin diperbanyak. Lamun tara jadikan awal untuk berzikrullah. Mun tadina biasa baca Quran, semakin memperbanyak Al-Quran. Penuhi pemikiran kita, hati kita dengan zikrullah mumpun bulan Ramadan. Naon deui urang cicing di pasantren di dieu teu kudu usaha, teu kudu naon, buka bisa, sahur bisa. Urang mah estudi ngemanfaatkeun pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sebagai tadrib, sebagai latihan supaya urang jadi manusia yang soleh di payungan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu painten penjelasan insyaallah anjing dilajengkeun deui kana wajibut taubat pasal wajib tobat minadz dzunubi dina wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.